Waalaikumsalam, sok aja lo saha di luar. Aduh. Waalaikumsalam. Aduh, udah kuat Wah, dama? Saya boro-boro teh gering teh komplit kering nasi aduh paranas tiris nyeri hulu sirah suruh hulu aduh asa gede babek pas hulu teh bakat ku jadi sirah aduh untuk asa manjangan aduh komplit teh Aduh, paranas kieu wa? Komplit geringna ieu teh aduh alhamdulillah ieu teh tapi urang mah kumaha gering wae euy Iraha wa teh damangna wa? Aduh, ti hari tawe, ti tas pemilihan. Jadi wasirah, aduh, teu kuat kering, eta pikiran teh. Oh, wa mah jigana kagegeringan nu basa eleh nyalon teh nya wa. Nu beak sawah, beak kebon. Kareta ge dijual aing, boga kapal dijual di aing. Oh, tenang we wa, nging segala di pikiran teuing. Ge mah geus damang ge cager ieu. Ya, atuh geus damang mah cager. Ke ayeuna mana ka dia rek naon kalongok lain. Puguh ngahaja wa ka dieu teh. Aya pibejaeun. Bejaeun naon kitu RW nu anyar teu balik wa. Teu balikna kumaha leutik keneh? Kumaha teu ngarti urang mah? Lain teu balik leutik keneh wa. Kumaha? Teu balikna teh eta bansosna teu narepi wa. Heeh. Sarwana tah jeung hansipna ku dilap. Aduh, naneung teh. Bakat kunaon ngeuli ka urang? Pusing eng lah. Sarwana RW jeung hansip teu balik lah. Ye, kieu nya talungtik kumaneh. Kumaha mimitina kumaha yeuna. Engke lamun geus bener uang dilaporkeun ka pamarentah, ameh engke urang masyarakat teh jadi anu miskin bisa beunghar gitu. Sok nya talungtiknya kayak bejakeun ka urang. Siap wa? Urang arek gering deui ya mah itu. Nya atuh siap wa. Abi bade nyampeun heula Asep sareng si Firman. Heeh, jigo bejakeun nya. Gitu talungtiknya kabar udaknya. Nya. Ada urang mah gering ya, aduh teu kuat Siap. Sok we dignya. Sok nyawa sing teras maot. Teras maot. Bener sing teras pisan damang. budak. Tah kitu ngadoakeun teh dasar budak teh. Keur maleutik teh ah. Wah, Ek naon deui eta si kaciro deui wae ek naon? Hah? ongkosna wa Ada ikan dia mana teh lempang? lempang. Nah, mah di ongkosan lempang mah ku suku ieu atuh. Tadi nganyuk kopi jeung rokok di ditu can dibayar. Kayak aing nanyakeun rokona diduruk teh. Diduruk Ada tuh mun kahuruan deui wir. goceng. Goceng ah. Budak teh, yeuh, kolot teh keur gering. Ai ka kolot teh kudu mere. Ayo budak teh. Dasar budak kocak. Ai kocek teh nu mana tuh geus Eta nu biru wa. biru. Ya akur fotona di kamar maneh Cik. Di salamet Cik. Dasar budak teh gua mun leutik lamun gede teh. Waalaikumsalam Dik lah balik. Es deui. Aduh. Wah, lumayan euy kasih uang mah minta goceng gitu bere gocap. Mana ajudan teh nya euy. Teu beunang di dagoan jeung teu beunang di rurusuh ieu teh. Nya bisi kaburu burit nya kuring loba pisan loba keneh pilampaheun. Assalamualaikum. Salam. Pamana wae atuh di dagoan kita tadi mending geus asa ngoseh we cicing di dieu urang ngadadoan maneh. Duh, Pak, jadi bedeung ya teh, Pak. Lain beteung tah, beteung mah ieu mah atuh sirah meureunnan. Tas naon kitu maneh? Biasa, Pak, tas MDL. Naon MDL teh? Modal. Geus aya wae tas singkatan sekalianna COD atuh ge meureunnan. Naon Pak COD? Euy, geus ayo gawat, pangontor lemur. Siap, Pak, berangkat. Kemana ya, Pak? Kaki dua kakulon. Kakulon. Siap. Kebeneran, loba jelema. Niko. Salam. Tarik. Aduh. Bari nyarasap atuh, Aduh, geningan. Saya poena eta geningan. Aya acara naon eta geningan aya ulang tahun. Rokok sabungkusan wae.
sanes ulang tahun Non. ieu teh aya misi Gaduh misinya. mun Non. bade nyelidiki RW nu anyar teh ani Oh, mau anu kamar kenging-engal teh. Mun. Oh, Pak RW eta. mun Oh, non kunaon geuning eta? masalah bansos Oh, non. ai ka dieu da rugi teh Bansos? Mun. Bujang-bujang. Teu aya ka dieu mah teu aya bansos teh naon. teu dugi Teu dugi teu aya. Masing lah seueur terarangeun teu aya teh buat bansos dugi teu aya. oh bener ieu mah kudu dileporkeun RW teh nya Nya kedah eta mah pisan atuh kitu mah. Bansos teu aya kana mah teu dugi. bener Laporkeun we lah. Terus kata aya palurah. Laporkeun we tadi nu bansos teh ya. Iya siap. Ya, tuh siap. mana Pak Lurah Itu palurah itu. nu kitu Lurah ini goreng patut gitu Lurah dasar milik ngeureunnya milik meureun Ini kata mah yang milik. Da ayo mengarah eta mah nya. Asa mungkin anu gitu urang. gitu Pak Lurah Pak aya nu geger tuh Yuk, lanjut maju. siap Kunaon pepuringisan maneh? kan ku bapak kasogot Aduh, saliweura. Teu karasa meureun ku aing tadinya. heeh Salit Pak Capek pas lupa kuda we. sinanteun Pak kapalihan dia Ah, karupe dah we digegero. Dieu mana diuk? Kunaon pepuringisan ti tadi? man tadi can cager Pak kasogot ku Oh, bapak mantak paut tetanus urang ge lah diubaran gampang loba duit ieu lah urang mah heuh. Nya. kieu Pak Kumaha gitu. di gerawan ka dia teh aya laporkeuneun Kumaha? Naon tah laporkeunana? Pak RW nu anyar teh ani Pak eta masalah bansos teu da rugi ke masyarakat teh. Astagfirullahaladzim. Geuning kumaha geus ngengera deui wae aing. Era urang ku masyarakat ieu kieu-kieu wae mah euy. Nya Pak teu bener jadi RW teh eta mah duh Ah bener aya kitu carana mah kudu ditindak RW teh. Sabab naon geus loba nu laporan ka kuring ge eta teh. Di masyarakat. laporan ka bapak teh kitu tuman Pak gegel lah tuman Pak RW kitu mah gegel Pak lah Heuh kitu ku aing apa meureun ku aing dibek ku aing. Heh, nya meureun nya ke kuring ditindak ke meureun. siap Pak Aing berangkat loba ieu loba urusan keneh di luar. mun sate acana Pak eta mah kudu ditindak ya Pak Heeh, eta malah keun saya ditindak. yuk siap yuk digandong goreng patut gitu Lurah sebanten kade Pak karena bemper Oh, sok moal mah. Ya masyarakat geus nelponan ti tadi mending geus asa panas kana ceulina ge. Aduh, ya RW ngagawekeunana ka kuring, kabina-bina teuing kieu-kieu teuing mah kumaha ieu teh? Anger kuring nu wirangna mah. Aduh. Ampunnya. Duh, tongeng. Sa RW teh geus paesan geus nya. Teuing pung, teu aku sebab poe pung can pae wae pung. Heeh. Pae penyakitna maksudna. Wah, sampai jelema pung penyakitna. Duh, tongeng teu kuat aing tongeng euy. Teu kuat kunaon pung? Pas nempo beungeut Pak RW ning. Meniripuh gitu pejetna duh. Heeh, pung jadi hayang sieu pung nempo bibirna mah kat digana suing pung kieu ning tah. Teding nya. Heeh. Tapi ra dikepret ku centong. Dikepret ku centong meni. Nilepai. Udah mah dikitu eta lah. Emang mana gitu pung? Henteu. Ih, ku pamajikan geleh pung. Heeh. Kamu kumana? Uing gitu wani. Pak RW, Pak, Anus. Dik nganyih ku aing sabulan teh gamit ukur kitu anyaret nog. Anu mi, anu nut naos gitu lah. Wong hansip ara blog dimenang di andalkeun. Aing dik nganyih sabulan gitu we eta saduangan aing mah hana penuh digandut. Mana itu ngopi nut naos. Bener.
kebenaran pisan Pak RW. Iya tuh, udah diomongkeun Pak. Baru keur diobrolkeun nya tong nya. Kebenaran pisan Pak aya Pak. Pak RW mah kuat. Nya tong nya. Wadah. Jagoan kasep coba. Aduh. Anu, disangkan nanti aing teh ngadenge ke ngomong manis naon dia. Pak RT mah kuat. Pogo ngomong ke tamu, Pak RT mah gitu kumajikan lagi. Anu, itu sandungan aing mah anu nut ngopi gitu nya. Rumah tugas teh. Metim hana tuh. Ngomong pikas anak belon sana. Pengen aing tidak dia. Hayo ye daun jeli mana? Daun jeli. Ngomong ke itu kan batu dia ngomong ke nu kontrak. Pengen mana duaan ngomong ke teh. Cuman teh. Hidup namanya kasih beli titik. Sanes titik. Pak RW. Didik. Anu mah aing mah ngomong nak ieu. Dina santing anu aja we. Hok kali ting aing adi omong hadeun. Bunyi-bunyi kita kudu ditampi kan angel. Yang deui atuh nya aing ngopi nih ini. Ieu steng-steng. Ya, siap mah. Bogoh ge aing apa? Aing datang aing mah sok baik. Sok ngalem, sok muji, padahal tadi mah ngaromongkeun aing, nganggo goreng aing apa aing mah. Maneh mah. Aing mah geus nyaho ka andet maneh mah. Henteu Pak urang apa? Malahan mah. Pak RW mah Eta ramo men baut mana sih gitu. Ampura tuh Pak nya. Moal sekali-kali deui Pak ini mah Pak. Aing geus mah poe dihampura. Terus ayeuna kumaha Pak? Pak RW. Tapi kieu ya. Wing teh datang kan teh ngahaja. Soalna aya masalah anu rada serius. Wing diteleponan bae ku lurah. Tapi wing curiga lurah teh pasti geus ngadenge masalah bansos teh gini. Anu harita anu didahar ku urang di luar teh anu teu nepi ka masyarakat. Da bansos nu eta teh lurah teh malah mah teleponan teh nadana geus beda we. Karena urang ngahaja ka dieu teh erek ngajak maneh pengberang keneh antun wing ka imah lurah. Soalna teu sanggup aing nu sorangan mah apalnya lurah eta banget lagi geuning. Empoh huntu ranget neng sok sieun dingegel aing mah. Ngarang geus dingegel ku lurah eta mah da moal cager hamulat ditanus resikon lagi. Enggak mah teh. Ieu na tuh. Tenang aja Pak RW. Geus ayeuna mah kieu antun pokona mah aing ka imah lurah. Aya naon-naon pan puguh. Ngegel kali ka mur urang teh. Siap? Yuk berangkat murid. Si kabur burit gitu mah mau pengberang keneh bisa kabur burit gitu maksud teh. Balelor. Yuk. Imah lurah. Atuh saurang lah pangapapuis pas berit. Ka mana ditungguan ti isuk-isuk teh. Tapi kau brai wayah ieu can datang keneh wae. Kagok era ku masyarakat ieu. Aduh. Ka mana nya euy wayah ieu. Janji isuk datang sore. Nyebutkeun janji sore datang isuk. Teh sining geuning kiwari eueuh sining datang. Mana itu teh? Aduh, era ku masyarakat euy. Kumaha kuberenan ieu teh beungeut aing ditanonkeun. Bingung. Kene Pak RW. Hah? Imah palurah teh jauh kene. Nah, ngetan di hareup geus neneh geuning-geuning ieu kuat banget yang ceuli meni asap panas ieu. Capek tuh dat kena mobil mah. Kana mobil. Kalau aja mohong. Patiri mereka kana mobil mah tong asina meureun pasti nyarekan ieu ladang korupsi mah gagal make di sakala ladang korupsi keur mah heeh. Oh, kadang ku. Geuning deui lah sampai kalinya ke di ditu masuk lain cungan kopi naon dan anu tah mah loba dahareun tapi ai keur teu sehat mah teh yuk. Neng lah kopi. Dong. Euy. Aya euy keur lanyang ngejeng ngomongan tuh. Oh, eta palurah sih Pak RW. Heeh. Karena apa maneh nyarupan nya? Karena nyaho. Pas beda rasaan euy asa rek. Lah geus dicilakakeun ieu mah waas ku ngamukna aing mah. Kali kula sieun ngegel. Power di Tanuk, Pak RW. Di Tanuk mana pun di Bandung. Di Bandung Titanic itu nu balasna mah. Tah, Titanic. Lain Titanic, Titanus. Oh, eta Titanus. Nah, eta mah da kanggo merontok kapalan gelang heuh. Tampkeun rek mirem rek hideng nu penting koneng heuh. Baik di lah sieun. Hah? Baik di sieun ya. Gampang sia mah kali kamu mah malah naon tanggung jawab ieu. Ibu.
tuh geuning aya karena muncul wayah kieu kabena-bena teuing tungguan kita tadi teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat Pak. Cager